prajurit pembela Rasulullah, bangkitlah untuk agama, bangkitlah untuk Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Salujining puji nu sampurna biluhur alam sangat lena kagungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sadaya izin Allah Subhanahu wa taala urang sadayana dasa kembang daya tempat di neraka Jumat Muharram. Semoga harapan dan doa yang kita sampaikan kepada Allah mugia urang sadaya nu hadir dina khususna sagenap kaum muslimin wal muslimat dina umumna khususan mangariung dina penting ieu mugia salamina sing aya dina rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pertama-tama yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan wabil khusus kasadayana para habaib, para alimul ulama, para kiai, para intinan, pimpinan majelis taklim dan pondok pesantren, para kesepuhan, tokoh masyarakat serta seluruh para pejabat-pejabat pemerintah setempat. Wabil khusus para guru, para kiai dan biasa disebutkan nabi hiji-hijina namun tegirangan rasa hormat dan ta'zim simkuring kepada guru sadaya hadir. Urang doakeun mugia guru-guru urang sing para janggih suami sing ditambah-tambah barokahna. Amin. Segala rugi nu parantos dipasihkeun ka urang-urang sadayana ting tiasa ngamalkeunana. Amin. Amin. Oke, teristimewa kasadayana para panitia penyelenggara Jumat Muharram. Mobil khusus ke Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, bagi pengatur waktu pembawa acara, kasadayana jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemudi, santriawan-santriawati marurang kalito. Alhamdulillah dina ieu urang sadayana tiasa kempel mugia kempel ngari urang sadayana sing aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Waktu didoakeun sadayana hadir sing paranjang umur. Amin. Sing paranjang umur. Amin. Ditambah-tambah barokahna. Amin. Ditambah-tambah getol ibadah. Amin. Untuk waktu hingga mangsa maut karena sing husnul khatimah. Amin. Ya rabbal alamin. Berkhusus ka urang sadayana terus ngaikrarkeun diri jadi umatna, mudah-mudahan urang sadaya kenging syafaat di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sameme sim kuring naos sameme sim kuring ngadugikeun
insyaallah baris didugikan dina ieu acara seperti biasa direk nyuhunkeun halawidi ti sadaya jamaah nu hadir lamun engke usi tausiahna aya nu kasinggung ngarek ngambek moal lawan sing dari rek ngambek moal karek kudu ngomongkeun karek gugurutu karek balik lamun dibejakeun saestuna ridho ngopikeunana insyaallah ku abdi baris dirugikeun nu aya patulah patalina sareng bulan Muharram sanaos ayeuna kasebut bulan Safar tapi alhamdulillah antusias warga di dieu masih kene gebiar untuk merayakan pergantian tahun baru Islam. Mengias segala rupi pengorbanan para panitia masyarakat sadayana nu ngabantu itu ieuna wa Allah subhanahu wa ta'ala sing dibalas ku ganjaran nu berlipat ganda amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, di zaman Ya'la bin Umayyah ketika menjabat sebagai gubernur di Yaman, di zaman Khalifah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sudah ada pemikiran-pemikiran tentang bagaimana caranya membuat penanggalan secara seragam. Tapi itu semua tidak bisa dilaksanakan. Tapi setelah berganti khalifah dari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq berganti kepada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Sayyidina Umar bin Khattab. Di situ mulai diingat kembali bagaimana caranya membuat penanggalan-penanggalan secara seragam. Bahkan ketika Khalifah Umar bin Khattab menerima sepucuk surat dari seorang yang bernama Abi Musa al-Ash'ari yang menjabat sebagai gubernur di Basrah, Irak, mengirimkan sepucuk surat kepada Khalifah Umar bin Khattab. Tapi surat yang diberikan kepada seorang khalifah tidak menggunakan tanggal, tidak dicantumkan tanggal, sehingga Sayyidina Umar bin Khattab ketika menerima daripada sepucuk surat tersebut, beliau tidak tahu bahwa surat ini untuk tanggal berapa dan kapan datangnya, tujuannya untuk apa. Makanya mulailah Khalifah Umar bin Khattab merencanakan dan mengumpulkan orang-orang yang berpengaruh untuk bagaimana caranya secara seragam menentukan bulan termasuk untuk pergantian tahun baru Islam. Setelah dikumpulkan di suatu tempat oleh Khalifah Umar bin Khattab, ada orang-orang yang berpengaruh termasuk sahabat-sahabat yang lain, orang-orang yang berjuang beserta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikut terkumpul di dalam rapat tersebut. Ada 4 golongan, ada 4 kelompok yang memberikan masukan dan arahan kepada Khalifah Umar bin Khattab. Dari rombongan yang pertama, wahai Khalifah Umar bin Khattab, bagaimana kalau kita ambil dari mulai lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal. Ini bulan yang sangat luar biasa karena lahir sosok manusia yang mulia kekasih Allah, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kalau kita ambil dari mulai Rabiul Awal saja, berarti setiap masuk bulan Rabiul Awal disitulah tempat pergantian tahun baru Islam. Apakah usulan dan masukan dari kelompok kami wahai Umar bin Khattab akan engkau setujui dan akan engkau terima? Apa jawaban Khalifah Umar bin Khattab? Ya, pendapat dan usulanmu akan kami tampung dan akan kami musyawarahkan kembali. Hiji, datang dari kelompok anu kedua, sahur kelompok anu kedua, bagaimana kalau kita ambil dari mulai wafatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah wafat sama pada tanggal 12 Rabiul Awal, berarti hari lahir dan hari wafatnya itu jatuhnya di bulan Rabiul Awal. Bagaimana kalau kita ambil dari bulan Rabiul Awal saja, berarti sama dengan pendapat yang pertama. Kalau dicantumkan dan masuk daripada bulan Rabiul Awal, disitulah tempat pergantian tahun baru Islam. 2, datang dari dina kelompok anu katilu, sahur kelompok anu katilu, bagaimana kalau kita ambil dari mulai Rasulullah
wasallam menerima wahyu di Gua Hira. Berarti masuknya di bulan suci Ramadan. Setiap masuk bulan suci Ramadan, disitulah tempat pergantian tahun baru Islam. Apakah usulan dan masukan dari kami akan engkau terima wahai Umar bin Khattab? Apa jawaban Umar bin Khattab? Ya, pendapatmu akan kami tampung dan akan kami musyawarahkan kembali. Tilu datang dari tina kelompok anu kaopat, dipimpin langsung oleh seorang sahabat baginda Rasul yang paling berani, yang paling gagah, gestara make musyawarah deui di mana aya jalma anu ngahina ka Kanjeng Rasul, gestara nyarita kasasaha, gestara lapor deui ka Kanjeng Nabi, langsung di mana adene ku cekilna langsung dijawab ku pedangna. Itulah sahabat baginda Rasul yang bernama Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Jadi Sayyidina Ali malamun di mana aya jalma anu ngahina ka Rasul, aya jalma anu ngajek ka Rasul, anu ngalecehkeun ka Kanjeng Rasul, geus tara carita deui, geus tara kompromi deui, di mana ngadenge saha jelmana, tempat jelmana, geus lain lisan anu ngucap, tapi pedangna langsung diangkat, disampetkeun harita keneh kana beuheungna jalma anu ngahina ka Rasul. Kira-kira di urang pemuda aya teu kitu. Kiaina dizolim, kiaina difitnah, kiaina dicaci, dimaki, diledek, pekte anak buahna, santrina, jamaahna ngamuk, langsung nyopot bedog, disamperkeun, ditegek beuheungna. Aya moal kira-kira? Aya moal aya, lamun provokator loba. Bener ya? Bener ya? Kalau hayang susurian mah paneuri. Abdi mah lamun ceramah, lamun susurian ti heula, sok poho kana tema nu kudu disampaikeun. Nu penting intina geus disampaikeun, alma ma'ruf geus disampaikeun, hayang susurian nepi ka edan ge ka hayu jeung abdi. Siap ya siap? Siap. Siap ya siap? Saur Sayyidina Ali karamallahu wajhah, wahai Khalifah Umar bin Khattab, bagaimana kita ambil dari mulai hijrah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan Muharram ini banyak riwayat-riwayat bersejarah tentang nabi-nabi yang terdahulu datangnya daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di tanggal 10 Muharram banyak tempat-tempat bersejarah, termasuk kisah-kisah bersejarah yang berkaitan tentang ibadah, termasuk syariat yang dipakai sampai saat ini. Wahai Khalifah Umar bin Khattab, bagaimana kalau kita ambil daripada bulan Muharram? Berarti setiap masuk bulan Muharram, disitulah tempat pergantian tahun baru Islam. Apakah usulan dari kami, dari kelompok kami, akan engkau tampung wahai Khalifah Umar bin Khattab? Apa jawaban Umar bin Khattab? Wahai Sayyidina Ali, pendapatku sangat baik, pendapatku sangat masuk akal, pendapatku sangat luar biasa, akan kami tampung dan akan kami musyawarahkan. Tina opat il Sayyidina Umar bin Khattab dipikir, dimusyawarahkan mana nu leuwih maslahat, mana nu leuwih geunaheun, mana nu leuwih tepat untuk dijadikan pemula daripada pergantian tahun baru Islam. Setelah berpikir panjang, setelah dimusyawarahkan, akhirnya pendapat yang dikeluarkan oleh kelompok Sayyidina Ali karamallahu wajhah yang dipakai untuk pergantian tahun baru Islam. Makanya urang sadayana setiap datang bulan Muharram, disitulah tempat pergantian tahun baru Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Walaupun sudah terlewat jauh, tapi masyarakat dia masih kene antusias untuk menggebiarkan acara daripada pergantian tahun baru Islam. Apakah acara kita jadi acara sesat? Lain. Jadi acara anu maksiat? Lain. Tapi ia acara penuh ku barokah, penuh ku hikmah, insyaallah ku berkahna pangaosan, ku berkahna urang memperingati daripada tahun baru Hijriah. Urang sadayana kaharupna tampah diraksa dijaga deui ku Allah subhanahu subhanahu. Mudah-mudahan ibu-ibu sadayana sing tambah-tambah kabarokahan. Amin. Harta, tenaga, pikiran, emutan, segala rupana nu dikaluarkeun mugi ku Allah sing digantian. Amin. Ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Terus aya kisah naon bersejarah tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dakwah membawa Islam, dimulai Rasulullah susulumputan embung kayahoan sampai ke Rasul wali terang-terangan membawa bendera
sahabatnya nu boga sagala rupa perkara dikeluarkan tujuannya untuk menangkap Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenging wahyu ti malak Jibril nu diparentah ku Allah Subhanahu wa taala supaya secepatnya meninggalkan kota Mekah menuju Madinah. Ingat, Rasulullah hijrah bukan karena takut, bukan pengecut, lainnya Rasulullah berangan, tapi Rasulullah hijrah meninggalkan kota Mekah. Rasulullah dijuarang ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi hebatnya seorang pemimpin baginda Nabi Muhammad. Samemeh anjeun Rasul ninggalkan Mekah, leuwih ti heula anu ku Rasulullah dihijrahkeun sahabat-sahabat anu lemah. Rasul miwarang ka sahabat anu namina Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Rasul miwarang ka sahabat anu namina Utsman bin Affan supaya ngagiring jalma-jalma anu lemah meninggalkan kota Mekah. Ini hebatna baginda Nabi Muhammad. Pan ari diurang lamun ari kabur moal ka rakyat tu lemah pasti anu baroga jak-jak diheula ka labur. Bener ya? Bener ya? Tapi Rasulullah mah gitu. Rasul mah tetap dakwah hayang jalan, Islam hayang tersebar termasuk masyarakat dan umat-umat baginda Nabi Muhammad biasa nuturkeun kana hijrah salamet kabehanana. Di artinya dia Rasul tidak memikirkan diri sendiri, tetap Rasulullah berjuang hayang Islam nak lancar, agama nak lancar, termasuk jalma nu geus mameluk Islam biasa kabawa lancar. Alhamdulillah. Rasulullah berangkat direncangan ku sahabatna nu namina Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Bari Rasulullah diudak-udak ku para musuh-musuh anu marawa kuda, nu marawa pedang jeung lain sajabina. Tujuanna hayang netep Muhammad, setiap aya tempat didatangan ku para pemuda. Apakah aya Muhammad liwat ka dieu? Nepikeun ka jelema ngageter, disiksa sedemikian rupa bisi aya anu nyebutkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu termasuk jalma-jalma anu kafir tapi temilu neangan ka Kangjeng Rasul. Nepikeun ngadedeg awakna sabab ieu sieun ningali para pemuda marawa pedang arek neuteuk Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkeun Rasulullah hijrah di Mekah ke Madinah jarakna luar biasa jauh 595 kilometer. Lamun pakai bus perjalanan 9 jam. Makanya ibu lamun arek umroh, lamun arek haji mangkat di Mekah menuju Madinah arek jaroh ka makam Rasul menggunakan bis itu lilahna 8 jam. Bari Allah macet 8 jam. Komo lamun aya macet. Emangnya diurang PSBB ge macet. Bener? Benar. Saya kakarap jalur puncak rada longsong, kamari man macet we jeung macet. Pengumuman pan 3 tahu ulat teh nama. PSBB. Masyarakat jangan keluar, wajib menggunakan masker. Wow, terus gitu. Maka tuh tukang tahu bulat itu yang lain sama wartawan. PSBB tong nongkrong, tukang ojek kita balik, wayahna warung tutup. Hari malam lagi udah gini juga jam 11 putih. Benar ya? Benar. Alhamdulillah nu hadirna luar biasa. Tambah diberi COVID-19. Cek pemerintah kudu kitu alhamdulillah sadayana tetap hayang urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ustaz urang wajib kudu nuturkeun make masker, mangga tuturkeun. Taat ka pemerintah anu bener eta ge termasuk salah satu jalan ibadah. Betul? Abdi ge ngalalagaan mawa masker ngahaja ieu ge tuh. Kan masker nu ieu teu laku ayeuna. Ngajarkeun aya lamun aya jelema nu make masker nu ieu tipis. Nanti virusnya cepat masuk, makanya di abdi mah loba nu marke sok maksudnya makandel cairan nu puguh kaluar di keukeuh teh keur biji komoditi virus. Benar ya benar. Tuturkeun we kita make masker, tidak cuci tangan. Itu abdi dibuka. Naon sababna Allah nurunkeun virus corona ka Indonesia? Aya naon hikmah tina aya virus kayak dibahaskeun di ditu. Insya Allah. Tapi Rasulullah mah hijrah di Mekah ke Madinah. Lainah Rasulullah senang-senang bari budak-budak musuh. Bari jalan anu dilalui ku Kangjeng Nabi Muhammad lain jalan seperti ayeuna aspal mulus dicor jeung lain sajabina. Tapi jalan yang dilalui oleh baginda Rasul nepikeun ka batu-batu
Rasul perjalanan bari diudag-udag musuh sian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu Rasulullah tempat di hiji tempat tidinya aya disebutkan Gua Sur, tidinya Sayyidina Abu Bakar Siddiq lepet leuwih ti payun ngabersihan sampah-sampahna, ngabersihan batu-batuna, ramat lancahna, termasuk eta tempat anu ukuran leutik disterilkeun heula ku sahabat nabina Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Begitu Rasul arek lepet ditahan ku Sayyidina Abu Bakar. Wahai Rasulullah, engkau jangan dulu masuk, tunggu dulu di luar. Aku sedang bersihkan dulu tempatnya. Aku sedang bersihkan dulu supaya engkau masuk, engkau tinggal istirahat wahai Rasulullah. Biarkan aku yang membersihkan. Tapi Rasulullah dikitukan ku sahabat, teman-teman Rasul, biar Abu Bakar, engkau yang di luar, aku yang masuk wahai Abu Bakar. Saudara Abu Bakar, ulah ya Rasul, wias Rasul antosan dirinya, biar aku saja wahai Abu Bakar. Tekedah 3 kali Sayyidina Abu Bakar nyarios gitu, nembe Kangjeng Rasulullah ngantosan. Lamun urang jeung babaturan aya kitu teh. Palpah bebersih majigana teh Pak Mung. Rasulullah masareng Sayyidina Abu Bakar Siddiq parebut hayang bersihan tempat. Ari urang mah pan boro-boro arek acara pangluarkeun tangkal picung. Wega. Saaya-aya we lah. Bener ya? Bener ya? Karena saumur-umur abdi ceramah kakara hareupeun tangkal paha ieu teh mana dia? Hah? Tangkal putih, putihna aya ancah. Duha. Awas di tangkal putih. Tangkal cau, naon deui ieu? Ieu mah ngeunahkeun acara teh irit. Katena aja mangga di sini kitu cerot geus we. Mun hujan teh mah tepat burancah ieu mah. Terus dileres. Begitu tos lebet, tos bersih dipiwarang Rasulullah. Ku lembutna Sayyidina Abu Bakar Siddiq untuk kita, "Hayo buru asup." Begitu. Wahai Rasulullah, kekasih Allah yang mulia, silakan engkau masuk lebih dulu wahai Rasulullah. Kumaha jawaban di Kangjeng Rasul? Wahai Abu Bakar, engkau yang masuk duluan, biar aku mengikuti di belakang engkau. Tidak ya Rasul, engkau yang masuk duluan. Tempatnya sudah aku bersihkan, tidak ada binatang di dalam, tidak ada kotoran di dalam. Silakan engkau masuk wahai Rasulullah. Begitu Rasulullah ngalengkahkeun sampean anu katuhu, pandangan kencak Kangjeng Rasul nyepeng kana pandangan katuhu Sayyidina Abu Bakar. Wahai Abu Bakar, ayo kita sama-sama masuk untuk kita berlindung di tempat ini. Lebet duanana, begitu piwarang calik biasa. Rasulullah ali mencalik di payun, Sayyidina Abu Bakar ge ali. Jadi pahayo-hayo deui tah di jero ge. Silakan wahai Abu Bakar, engkau yang duduk duluan. Saur Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, engkau yang duduk duluan. Pahayo-hayo, model urang ning lamun tahlil dititah ka jero sok kararese. Hayo atuh cenah di jero awios di dieu cenah karudahan. Ih cenah di jero aya kuehan awios di dieu aya sama. Hayo cenah ka jero tira moal. Cenah aya di luar, ge babari beres. Di mana geus ngadoa ngaminan bagi berkat balik aing ti heula. Sieuman pikaduteun wae. Sok pahayo-hayo ning kiai ge lamun di mana datang, diuk teh sok pangkengke. Pahayo-hayo, benar. Rasulullah sareng Sayyidina Abu Bakar dina jero Gua Sur gitu. Silakan ya Rasul, engkau duduk duluan. Pas ketilu kali nyarios gitu, nembe Kangjeng Rasulullah calik langsung ditarik deui pandanganna Sayyidina Abu Bakar, nuturkeun calik didinya. Banding kulila calik dina jero guha, mulai dirinya Kangjeng Rasul langsung kana lahunan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Rasulullah bobo dina lahunan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Apakah Sayyidina Abu Bakar Siddiq oyak usik awakna gerak henteu? Tetep cicing embung gerak awakna ngaganggu kana bobokna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu keur beres-beresna aya tawon. Begitu beres-beresna bobok Kangjeng Rasul, Sayyidina Abu Bakar Siddiq nahan embung gerak awakna, embung gerak sampeanana, embung gerak pandanganna cicing sabab sieun ngaganggu Kangjeng Rasulullah teh dibobok. Tidinya kurunyung tina hiji liang keluar aya orai anu arek macok kana sampean Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar Siddiq henteu ngajol ngagurubuk tapi langsung ngangkatkeun panangan kencakna ditutupan liangna dek orai maksa aya keluar katahan ku panangan kencak Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ieu orai keukeuh macokan terus macokan nepikeun ka pias wajahna Sayyidina Abu Bakar Siddiq, nepikeun ka ngesang nahan nyeri, nepikeun ka nyacrakan cai panana, nepi ka cai panan eta nyacrak pas kana pipi baginda
Nabiuna Muhammad didinya Rasulullah uga. Begitu Rasulullah uga ningali wajahna Sayyidina Abu Bakar pucat luar biasa. Wahai Abu Bakar, apakah engkau sakit? Tadi engkau ketika berjalan denganku, engkau berjalan dengan begitu luar biasa sehatnya. Tapi sekarang engkau wajahnya begitu pucat. Wahai Abu Bakar, apakah engkau sakit? Kumaha jawaban Sayyidina Abu Bakar? Tidak ya Rasul, aku tidak sakit. Aku seperti biasa. Silakan lanjutkan kembali tidur. Tidak Abu Bakar, wajahmu beda. Kau mengeluarkan keringat, wajahmu pucat luar biasa, dan air matamu menetes pas kena pipiku. Wahai Abu Bakar, engkau sakit wahai Abu Bakar? Kumaha jawaban Sayyidina Abu Bakar? Henteu ya Rasul, henteu gering, henteu gering. Tetap silakan lanjutkan kembali tidur. Ke eta Kanjeng Rasul katilu kalina Kanjeng Rasulullah naros ka Sayyidina Abu Bakar, ningali panangan Sayyidina Abu Bakar keur nutupan hiji lobang, anu eta lobang dina eta lobang aya orai memaksa hayang kaluar. Didinya diangkat pananganna, terus ku Kanjeng Rasul ditinggali. Ini yang menyebabkan wajahmu pucat wahai Abu Bakar. Ini yang menyebabkan air matamu menetes wahai Abu Bakar. Ini yang menyebabkan keringatmu keluar wahai Abu Bakar, sehingga engkau kena racun ini ular. Eta hebatna Kanjeng Rasul, dicandak panangan geus teu antap parah deui, diciduhan ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Begitu diciduhan ku Kanjeng Rasul, langsung racun oraina keluar. Langsung Sayyidina Abu Bakar sehat deui, wajahna seger deui, cai matana teu kaluar, kesanna leungit, sehat jag-jag deui. Naon sababna? Ciduh Kanjeng Rasul, ludah baginda Nabi Muhammad, obat pikeun sagala penyakit. Alhamdulillah. Naon sababna ciduh Kanjeng Rasul jadi ubar? Sabab Kanjeng Rasul mah unggal poena zikir ka Gusti Allah, tebantang-bantang Kanjeng Nabi Muhammad ahli surga, tetep Rasul mah teninggalkeun kana ibadah. Inilah hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Eta Kanjeng Rasul keukeuh dipiwarang bobo deui. Kanjeng Rasul tos sehat deui, sobalamun urang boga babaturan keur ronda. Begitu ronda sarek dina lapunan, kira-kira dikumahakeun? Kira-kira dikumahakeun? Tampil. Jemput sirah naman molor apa dikimas. Benar-benar. Tapi Sayyidina Abu Bakar mah teu kitu. Sayyidina Abu Bakar mah lembutna luar biasa. Hebatna Sayyidina Abu Bakar Siddiq lamun arek dibandingkeun bageurna, setiana, sagala rupana leuwih unggul sahabat Rasul nu namina Sayyidina Abu Bakar. Makanya di urangnya sok aya ning jelema teh sahabat dukun teh jeung sieun teh nempel ka mana ge mimilu wae. Benar. Awewe ge sok aya ning duaan teh ka mana-mana ge. Benar. Lalaki ge sok aya lamun arek kaondangan teu jeung si eta teu jadi. Pokona hayang jeung si eta ka mana-mana. Nepikeun ka main bola hayang jeung si eta, main futsal hayang jeung si eta, bulu tangkis jeung si eta, nepikeun ka apel hayang diantar jeung si eta, ka modal hayang diantar. Ayah begitu ayah. Ayah begitu ayah. Dan awas ulah keterlaluan teuing. Mana ini geus usul lalaki bogoh ka lalaki. Rek ngadu gatrik beunang. Awewe bogoh ka awewe rek ngadukeun martabak beunang. Jadi benar. Normalna lalaki resep ka awewe, normalna awewe resep ka lalaki. Betul? Eta normal ngaranna. Tapi lamun di mana aya lalaki bogoh ka lalaki, omea. Bahaya eta. Terus nanti saeutik ayeuna lalaki dirobah jara di awewe. Lamun bener-bener bencong, lamun bener-bener ya hunsa, bener-bener bencong, boga dua kelamin, lalaki aya, awewe aya. Lamun bener-bener bencong, panu aya nama bencongnya jieunan. Benar. Isuk ngaranna tono. Lamun penting jadi diri. Pakai ubi. Yuk di dangdana, pakai bulu mata berkunci, pakaian baju seksi, ngomong berada di letik-letikkan, nggak pola laur begitu teh. Leres. Karena didoakan sadayana ucan merenang jodoh sininggal merenang jodoh. Ucan kana lawin sininggal melarika. Jeung lalaki-lalaki anu pilihanana. Amin. Masuk awewe oge merenangkeun salaki anu soleh. Masuk lalaki dage meunang awewe anu soleha. Insya begitu Rasulullah sareng Sayyidina Abu Bakar Siddiq arek melanjutkan deui perjalanan. Begitu ngalengka
ternyata musuh-musuh geus aya dina lawang panto eta duha. Rasulullah teu bisa keluar, Sayyidina Abu Bakar ge teu wantunan ngucap cara ricing duanana dina jero guha. Bari ieu musuh kumurilingan, bari ieu si musuh nu hiji jeung si musuh nu hiji ngobrol. Jika nama di dieu cicing nyumputna sabab Allah deui tempat iwal ti ieu. Jika nama aya di jalero ieu jelema ledeangan ku urang. Cek nu hiji deui maknya aya tempat anu sakieu rapihna kaasupan jelema tingalikeun ramat manca meuni sakitu rapihna tembongkeun saya manuk meuni sakitu rapihna lamun aya jelema nu ngadobrak ka hareup pasti ieu acak-acakan buktina tempatna masih keneh alus keneh eta Allah Subhanahu wa taala miwarang kalancah-lancah termasuk miwarang ka para manuk-manuk binatang-binatang supaya nyarieun sayang dirinya supaya anggapan pemuda-pemuda kafir bahwa nu asup ka jero teh eueuh sasaha jadi Rasul teh disangka nyumput dirinya. Inilah hebatnya Allah Subhanahu mun arek ditinggali dina tafsir nama wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru yusbituka aw yaqtuluka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Jadi di budaya Allah mah sangat luar biasa, leuwih-leuwih dikatan jelema anu nyieun ti budaya. Betul ini betul? Eta begitu geus eta Rasulullah keluar musuhna tos teu araya Kangjeng Rasul keluar berjalan deui Kangjeng Rasul Sayyidina Abu Bakar keukeuh maslahana hayang ngalieu poe ka tukang. Begitu ngalieu ka tukang aya musuh hiji anu mudag keukeuh eta mudag. Begitu geus mudag sampai Rasulullah ditepak panangan Kangjeng Rasul serahkeun nyawa maneh Muhammad. Tapi Kangjeng Rasul teu ngadeg Rasulullah teu ngaleper kumaha nanya ka Kangjeng Rasul aya naon maneh kudu mudag ka kaula aya naon kudu mudag ka kaula mah mudag ge arek ngabunuh salira sabab sirah kaula teh mahal sirah di salira teh mahal lamun di mana abdi muli dina ieu deangan neuteut beheung di dinya Muhammad diasongkeun bakal jadi jelema nu pangbeungharna boga 100 ekor unta termasuk kebun korma arek didikeun. Abdi mah teu butuh sagala rupana ngan butuh kana duitna butuh kana hadiahna. Saur Sayyidina Abu Bakar lamun hayang nu kitu mah gampang ke dipasihan beusing hayang sabaraha siki dibere keukeuh hayang neuteut beheung Muhammad. Begitu arek ngacungkeun pedang arek dan disabetkeun kana beheung Kangjeng Rasul ieu musuhna lagrag ngarungkuyuk di payunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah Rasulullah langsung kabur? Henteu. Sayyidina Abu Bakar keukeuh, hayu ya Rasulullah, hayu kita lanjutkan perjalanan, jangan hiraukan dia wahai Rasulullah. Tapi kumaha Kangjeng Rasul? Rasulullah jongkok, bersulurkan tangan, wahai, ayo pegang tanganku, aku bantu engkau berdiri. Tuh, Rasulullah maka jalma nu arek ngabunuh tetap akhlakna bager luar biasa. Hari urang kira-kira kumaha? Urang kira-kira kumaha? Boga kabogo direbut katur. Peng teh lagrag ditulungan moal. Wow. Paling ngomong lempuk sia. Kamu teu modal ge. Bener ya? Tapi Kangjeng Rasul urutkan tangan dikepiskeun panangan Kangjeng Rasul embungeun. Manehna keukeuh hari kudang deui Kangjeng Rasul melanjutkan perjalanan. Sakirana 10 lekah Kangjeng Rasul musuhna nyamperkeun deui nepak deui kana panangan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu pedang diangkatkeun deui arek nyabet kana beheung Kangjeng Rasul labrak deui eta jelema. Eta Kangjeng Rasul keukeuh nabog deui ulurkan tangan. Wahai pegang tanganku, ayo kita bangun. Aku bantu engkau berdiri. Keukeuh ngamuk berangkat deui digusur deui ditarik deui ku Sayyidina Abu Bakar. Kadilu kalina mudan begitu arek neuteuk labrak deui Rasulullah jongkok Sayyidina Abu Bakar jongkok langsung disang hareupan ari ka hayang maneh teh naon arek neuteuk beheung kaula teh keur nyampaikeun agama nu dipiwarang ku Gusti Allah kaula keur berjuang bukan untuk keperluan saya pribadi tapi untuk keperluan umat. Allah yang menyuruhku, kalau bukan Allah yang menyuruh aku tidak akan melanjutkan hijrahku karena Allah yang menyuruh aku, makanya aku lanjutkan walaupun nyawa taruhannya. Dia jelema langsung hudang, begitu hudang ngasongkeun panangan
Lanjut dari baginda Rasulullah melanjutkan perjalanan dituturkannya. Begitu tiluan Kanjeng Rasul sampai di gerbang Madinah, ternyata di Madinah ge aya nu apaleun bahwa eta jelema teh pang sangar-sangarna anu hawok kana harta, anu hawok kana sagala rupa. Ternyata dituntun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai gerbang Madinah. Begitu Rasulullah ngincak kana gerbang Madinah, disambut ku kaum Ansor. Rasulullah menyusun strategi bagaimana Islam bisa disebarluaskan, kembali menyerang kepada kota Mekah. Tidinya Rasulullah hebatna, sahabat anu tadina ngahina ngangeni Rasul arek neuteut anu asup Islam di tengah-tengah perjalanan Kanjeng Nabi Muhammad ku Rasul ditempatkeun diajak beribadah. Hebatna Kanjeng Rasul ngajak ibadah ke para sahabat termasuk jalma-jalma anu iman anu kakarep pemeluk agama Islam ditempatkeun ku Rasul. Hebatna Kanjeng Rasul setiap pangaosan di absen. Di absena lain di absen jika di SD, lain di absen jika urang arek naon lain. Si anu hadir lain gitu. Tapi Rasul cara nempatkeunana. Si ieu sahabat teudeun belah dieu dina salatna. Si ieu sahabat teudeun belah tengah. Ieu jalma nu kakarep masuk Islam ditempatkeun di sisieun sahabat. Sadayana kaum Ansor, kaum Muhajirin yang sudah disatukan oleh baginda Nabi Muhammad, di mana arek ibadah menghadap Allah pasti ditempatkeun. Kumaha pengarosan Kanjeng Rasul kepada sahabat sadayana termasuk kepada orang-orang yang sudah memeluk agama yang aku bawa, istiqomahlah di tempat yang sudah aku tentukan, supaya aku setiap melihat, setiap aku kangen, setiap aku ingin melihat orang-orang, aku tahu di mana letak duduknya, di mana tempat ibadahnya, di mana tempat sholatnya, sehingga aku tidak usah mencari dengan mata dari kejauhan pun aku bisa melihat sahabat-sahabatku sedang beribadah, termasuk orang-orang yang lemah yang baru memeluk agama Islam, aku bisa mengontrolnya. Inilah hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Kan di urang ge sok aya lamun di mana aya masjid, aya mushola, sok aya ningan tempat sholat, geus ditundun di dinya, make samanya, make sajadah, eta teh biasana aki-aki geus di dinya teh. Umurna geus 80 leuwih 4 poe. Geus leres, geus bongkok di dinya, naon di dinya. Da eta teh aremungeun geus siang di dinya teh lain kumbung-kumbung teuing, dah hanyir beureun bawa aki-aki. Leres ya? Tah lamun arek milik sejarahna tidinya Kanjeng Rasul ngaistiqomahkeun para sahabat di mana ibadah tong ngacak tempat. Kan baheula ge urang sok disebutkeun ning ku kolot sok dibejaan Semar. Lamun maneh di mana arek ngaji tong sok ngacak tempatna. Cicing di dinya geusing malaikat rahmat turun maneh eueuh di dinya. Kumaha ngajawab di malaikat teh kubelet aing ngeser saeutik minta nyaho tempat. Leres hama urang nuturkeun ajaran nu dibawa ka Kanjeng Nabi Muhammad. Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam sudah kuat di bawah satu bendera la ilaha illallah, semua memeluk agama Islam. Tidinya Kanjeng Rasul mulai Rasulullah nyerang deui ka Mekah sampai orang-orang Mekah, kafir-kafir Mekah, patung-patung berhala sagala rumana ditumbangkan ku pasukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sampai Islam bisa tersebar luas, sampai 2/3 belahan dunia mengenal tentang peradaban Islam, tidak terlepas daripada perjuangan Nabi kita Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Berjuang sangat luar biasa. Begitu Rasulullah wafat, perjuangan Kanjeng Rasul terputus. Walaupun Rasul tidak ada, tapi sahabat biasa teruskan, diteruskan ke sahabat-sahabat Rasul, sahabat teaya, diteruskan ke tabiin, tabiin teaya, diteruskan ke atbaut tabiin, atbaut tabiin teaya, diteruskan dari ke ashabun nukul teaya, teruskan dari ke para wali-wali Allah sampai masuk ke Nusantara. Ada 9 wali, di antaranya ayah disebutkan panglima para wali nyaeta Syekh Sarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati, anu makomna ayah di Gunung Jati. Itulah yang memperjuangkan negara Republik Indonesia, yang mengislamkan negara Republik Indonesia. Alhamdulillah. Sampai di Nusa Tenggara Timur ditenan hiji wali, sampai di daerah Sunda ditenan hiji wali, di mana-mana Sabang sampai Merauke sampai ditenan pejuang-pejuang Islam. Anu tadina orang-orang Islam memeluk agama Hindu dan sanesna, dana datang 9 wali songo berdakwah membawa Islam, membawa ajaran Kanjeng Rasul, meneruskan lidah baginda Rasul, sampai alhamdulillah di Indonesia dinobatkan sebagai negara mayoritas umat Islam terbesar di dunia, terlepas tidak perjuangan sahabat wali songo, termasuk wali-wali dan habaib yang lainnya. Jadi santri, kiai, wali, umat Islam yang memperjuangkan negara Republik Indonesia sampai detik ini kurang bisa bebas. Alhamdulillah. Jadi lain bageureui tuh aya nama ayah pejuang-pejuang maka anak teh dia. Bahkan pendidikan pertama yang ada di Indonesia sampai ayah sakal SD, sampai SMP, sampai SMA, sampai SMU, sampai kuliah perguruan tinggi, pendidikan pertama yang dicantumkan oleh para wali-wali Allah adalah pendidikan pondok pesantren. Betul. Pondok pesantren luar biasa, ya luar biasa. Kan ayeuna mah geus tebar kieu kana pondok teh. Bener ya? Aya penting sakul, sakul. Betul. Karena ayeuna virus corona sakola ganti, henteu mangkat online. Bener? Online unggal poe anak urang ningali HP. Belajarna setengah jam, kan itu namanya YouTube we, YouTube. Bener ya bener? Sok lamun arek diilik sakola ayeuna make online. Lamun arek ngilik we kuota M3 3 GB teh 63.000. Hinggarana lamun naon ieu? Gilir. Hah? Gilir. Aya Cibedug Mayak, Cibedug Hidir, Cibedug Raden, naon deui? Girang. Hah? Cibedug Tengah. Terus Girang. Bedug-bedug yang lainnya gitu ya. Karena gampang itu. Ayeuna lamun arek dihitung, ternyata uang umat Islam itu masuk karena perusahaan-perusahaan kafir. Di antaranya ayeuna geus hampir 6 bulan leuwih urang PSBB tidak ada kegiatan sekolah. Betul? Jelema di titahna barudak-barudak urang titah naon? Titahna belajar online. Lamun hiji keluarga boga hiji anak berarti 63.000 tah meuli kuota. Betul? Lamun misalnya tiluna budak aya 3 berarti 3 HP 3 kalikeun 63 dikali 3. Lamun dihitung satu keluarga, lamun sa-RT aya 70 kakak, tinggal ngalikeun sa-RT. Beres sa-RT dikalikan, kalikeun deui sa-RW. Lamun aya 7 RT, kalikeun deui sa-desa. Lamun sa-desa aya 10 RW, kalikeun deui sa-kecamatan, kalikeun deui sa-kabupaten, kalikeun deui sa-gubernur, kalikeun deui sa-presiden sa-Indonesia. Berapa triliun uang yang dimasukkan kepada perusahaan-perusahaan kami hasil tidak belajar anak-anak muda. Bener teh ya? Giliran aya acara di masjid jalan. Tapi tembokkeun pabrik ayeuna dibebaskeun. Betul? Kita aya naon? Terus deh. Pikirkan jelema anu ngadul makana sakola, kumaha ngomongna? Mending di imah we kontrol. Padahal leuwih bahaya budak belajar di imah, mau diasuhkeun HP. Naon anu eueuh dina HP sia? Main saya tigel. Beli deh. Saya cebok segala rupa. Terus saya wasup nyai nama. WhatsApp
Saya Twitter, saya itu, nama belanja, tak kudu ngagini, via online langsung ini. Benar? Benar. Jika nama kemak kawin di online. Tidak kawin online kan? Benar. Benar. Biar kemana juga kemana Indonesia. Kunaon sih Pak Ustaz aya virus corona, lamun jelema mikir, pasti kapikir. Tapi bikin jelema nu ngadul, jelema nu biasa mah biasa we. Benar ya? Kunaon aya virus corona tadi di Cina, jadi dilagrakeun ka Indonesia ayeuna bahkan Indonesia mah paling lila PSBB nah. Benar? Bahkan dipikir ka aya bahasa kieu, ka mana-mana wajib make masker. Pulang dari mana-mana cuci tangan pakai sabun, dikocok 20 detik. Benar? Dikocok 20 detik supaya kuman-kumannya mati. Betul? Padahal Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah menganjurkan 14 abad yang lalu tong dalam ngerek nyala Quran, arek salat, arek ibadah, arek sare dititahna wudu heula. Urang arek sare naon heula? Status OTW nya pulau. Benar ya? Benar. Padahal dianjurkan ku Rasul baca istighfar astagfirullahaladzim 70 kali. Ittiba ka Kanjeng Rasul maca istighfar 100 kali. Da teu hese tiba ngucapkeun astagfirullahaladzim. Betul? Kan kurang kararese. Betul ini betul? Pokoknya kuriwuh jelema nu teu make masker ditapus sekejap 100 kali. Betul? Jelema teu make masker ditapus tapi naha awewe ka mana-mana teu make tiung di atas. Mojok bener. Coba terangkeun awewe lamun ka mana-mana make tiung di mana aya awewe teu make tiung ditapus 100 kali. Kata iya. Kontrol atuh ka para lalaki ge sarua. Tingali ka lalaki nu futsal, tingali ka main bulu tangkis, tingali ka main bola. Lamun make celana, lu boleh tuur eta ge ditapus. Apa tuh? Ulah masker hukum diwajibkeun. Pakaian Islam tembongkeun, ulah tembongkeun urang atuh ka mana-mana teh. Kata iya. Masker ribu. Ini kamar pakai masker kaca awit ya. Udah ke mana? Aja. Pak Ustadz pakai masker daripada aing pakai celana. Bayangna Pak Ustadz cenah kudu ikut aturan. Kumaha? Oke? Aing karek nanya heula. Lamun sia kalau ku pertanyaan aing bebas. Lamun sia bisa nanya, aing push up. Ditanya ku aing karek nanya. Coba. Bisa baca syahadat? Bisa. Coba. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artikel. Geus aya make supaya imah aing loloskeun ka pusat daripada sia tidak pusat poin. Nah, maksudna kalau cara gitu mah ngalayan we, jadi abdi mau HP mah layarkeun. Gitu wae, bener. Awas, kunaon pemerintah itu supaya urang taanaat pakai masker, tuturkeun kita pakai masker. Kita cuci tangan bila perlu, sabunna bawa ka mana-mana. Kasihan, benar. Anawan arek dipikir mah bawa aya virus corona lagrak ke Indonesia, nepikeun ka PSBB na diperpanjang, bawa umat Islam bab suci dan distebalalanna. Bawa malam Jumat nama resep kana naikna, adus nama distebalalanna. Bawa malam Senin nama resep kana naikna ngunggel-ngunggel pamajikanana, palebah adusna teu arare cenah. Bawa digarep virus corona umat Islam disebarkeun ka majelis taklim. Bawa digarep virus corona yang mudah menular. Bawa masjid loba nu kana rosong. Betul. Yang bawa Makanya aya virus corona lain tambah jauh ka Gusti Allah, kudu tambah takorup ka Gusti Allah. Kumaha aya gambaranna? Diumumkan oleh MUI, digabungkan oleh MUI desa, termasuk MUI kecamatan, termasuk MUI kabupaten, termasuk MUI menteri-menteri agama ngomongkeun kumaha? Salat Jumat di rumah saja, salat fardu di rumah saja, dititah ibadah di imah. Lamun arek di pikiran kurang, ternyata Allah
Tanggung jawab dunia akhirat. Betul ini betul? Betul ini betul? Ini sebagian kan ngedul yang ngedul. Kan ngedul makin ngomong salat imam makin akan bari ngarengkol ge hati. Bener ya bener? Bener ya bener? Tapi entah gitu dititah melalui virus corona makanya marek diilik deui bawa anak-anak urang geus teu arapal jampe wudu acan. Bener? Bawa anak urang geus teu nyaho sifat 20, bawa anak urang geus teu baratuseun maraca Quran. Namun generasi Islamna di umur anu 11 termasuk umur 8 7 tahun geus teu baratuseun maraca Quran. Di umur 15 17 tahun 20 tahun geus teu baratuseun maca Quran. Arek saha nu ngalanjutkeun perjuangan baginda Nabi Muhammad kahartos karena orang lamun arek kudu bak bacaan heula asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alhamdulillahillazi ja'ala ma'at tahura teras geuningan mocok-mocok leungeun kana cai Allahumma qad yadayya an ma'asika teras urang kakemu beres kakemu tinggalingan urang dina kakemu nu kadua maca doana Allahumma bayyid wajhi yauma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuh betul Allahumma ini ala zikrika wa syukrika teras urang ngisep cai kana irung lalu bari ngisep cai teh Allahumma arihni raihatal jannah teras geuningan urang teh niat talafud lisan nawaitul wudu'a li rabbil hadasil asghari listibahati sholati fardulillahi ta'ala begitu cai jur kana wajah diringan dileungitkeun bari kontak teu niat dina jero hate abdi niat ngaleungitkeun hadas alif fardu karena Allah leres teras dina basuhan anu kadua Allahumma bayyid wajhi yauma tabyadu wujuhun wa taswatu wujuh nepikeun ka ngumbah leungeun ge aya doana teu sabarangan dina basuhan anu kadua Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaba yasiro nepikeun ka leungeun anu kieu keca aya doana Allahumma la tutini kitabi bishimali wa rami wara'i dhahri betul nepikeun ka ngusap sirah saeutik aya doana Allahumma harrim syarri wa basyarri alanan nepikeun ka ngubah ceuri bari diurutan sanajan ngubah ceuri teu kaasupeun kana fardu tapi sunnah hukumna urang disunahkeun kudu bari diurutan naon sababna cek ilmu kedokteran di mana urang wudu ceurina unggal poe dioyak-oyakkeun lamun sapoe aya 17 rakaat dibagi 5 waktu berarti wuduna 5 kali lamun keur hiji salat eta di saunggal poe 5 kali diurutan ceuri bakal lepas tina panyakit nu ngaranna panyakit torek. Makanya jelema torek desah jadi saksi pernikahan. Sing aya di dieu geus kolot. Abah. Bae teh hayang urusan incuk jadi sakosi. Sakinaon Abah? Kayak asbeureum. Tuh mesti nyambung katanya. Abah mah geus torek dapat didenge, geus abah mah mending diuk we tingalikeun tulah jadi saksi. Wah, abah mah geus dahar tadi jeung tongkol. Nyamuk. Akhirnya dipaksa nah tuh akhirnya yang jadi saksi. Jadi saksi dari pihak laki-laki, dari pihak perempuan. Jadi saksi aya dua. Saksina ti lalaki ti awewe. Begitu dipantu langsung saya terima nikahnya anu bin anu kalawan mas kawin dibayar tunai. Si Amil nanya, sah? Cek jelema torek kumaha ngajawabna hayo atuh cenah tinggal ngararobrol wae naon sababna tor ibu hayang boga penyakit torek jawab sing tarik hayang boga penyakit torek namun embung boga penyakit torek unggal moe dina wudu diurutan hartos supaya naon urat-urat sarafna halal nur pendengaran kembali pulih insya aya doana aya Allahumma ij'alni minal ladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una al-ahsana bari urutan cerita urang mah ngubah cerita benar urutan tuh komo nu conge kudu sing bersih yang bara disedot heula bersih leres awas eta cenah Pak Ustaz abi boga budak congean we naon obatna col teu bau bersih leres apakah umat sampean dua ayat doana ayat Allahumma sabbit qadamayya ala sirati yauma tajilul aqdam leres kanan kiri sarua doana begitu beres angkatkeun leungeun tadahkeun pandangan ka luhur ningalina ka langit
bari angkatkeun panangan bari maca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas shalihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Apakah beres dirinya cukup? Henteu, aya keneh padilah kautamaan amun urang dibaca. Contohna mana? Cai wudu tilas anu ngumah wajah atau panangan di mana nyangkrung keneh tong sok diusap make anduk, tong sok diusap kulawon, tapi candak ku panangan urang bari kepretkeun kana baju nu keur dipake bari maca surat Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sabara bari macakeun surat eta, maca surat eta tilu wangsulan bari cai uduna dikepret-kepretkeun kana sampean termasuk kana acuk anu dipake. Alhamdulillah. Apakah cukup lebihkeun kadinya? Henteu. Aya deui doa, angkatkeun deui panangan. Allahumma ighfirli dzanbi wa wasi' li fi dari wa barik li fi rizqi wa la taftini bima zawaita anni. Betul? Betul? Kira-kira lamun wuduk itu steril tuh? Steril tuh? Jawab sing tarik lamun wuduk urang make doana termasuk lantis bener dina tata carana kira-kira steril tuh? Steril. Apakah corona mampu asup? Moal naon sababna? Geus dipager ku doa, geus disyariatan ku ngubah leungeun make cai anu bersih tur suci termasuk urang leupas dina hadas leutik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ketemu anak-anak urang barareukieun ngaji ayeuna geus harares. Harares. Termasuk urang oge lamun di masjid katemong lain budak anu ngagulung lain budak nu berjamaah lain pemuda anu rame loba nama aki-aki subuh nu ajan zuhur asar maghrib isya nu buka panto maneh nu ngunci panto maneh nu sholat maneh nu bersih maneh. Itu masjid masyarakat, masjid aki-aki. Benar-benar. Cobalah anak mudanya sholat awal waktu, as-sholatu ala waktiha, sholat awal waktu, coba dawamkeun. Betul ini betul. Betul ini betul. Ademe di masjid. Ini ada guanya sih. Ayo truk balik. Mama emang orang sorangan kan amin mama. Oh, pasti tir suara naon mi ditiup beduk cenah sia geus penting make ngaji teh cenah Allahu Akbar di masjid pek teh budak ora make lagam kitu harudang apa moal? Harudang. Aing yakin pasti ieu aja mendingan ngeunaheun cokot salibut molor deui. Benar. Bukan di urang mah geus gali ku si eta teh si eta. Jika nama lu make piala geus numpuk eta aki-aki piala. Jam 3:30 geus gogorowokan gugah. Geraan urang sholat subuh lamun henteu juga aing ngarek kumaha molor deui si aki nama leres Jelenggeun pan aki-aki mah biasa panti bakal ditara roba. Iya.
Legak teuing kuat mie asup nyalap nah tulang cileun usaha nah kalau betul sorangan siapa teh torok tok tok ader seseueun ngangkat nanti asup ka jero setel son aktif cedik loba anak beurit uing kajan aktif nih hanyo Tukang ngadengeun RT ge di imana cek RT teh anyir ya teh kiamat. Udah siaran. Tulang cileung salat sunah sorangan, ajan sorangan, salat sorangan. Gorowan weh basuran salat aing sorangan tina husuk corona meuni eueuh muka mah. Celenggung teh ditehan aing miluan mul ya wah. Asup wa haji sia kosim tidak wani. Aing teh mawa babat urang si Junayad di itu aya. Gunet harus harus asup ka hareup wanana. Sia imam nyambung aing mah jualana beungeng. Kuat atuh sia cenah imamna embung aing mah poho poho deui. Kamari ge maca Fatihah jadi kana doa ngisi. Terus wayahna we sia cenah imam. Ibu aing ge cenah boga panyakit pikun kadang salat subuh teh jadi 20. Satu cenah kumaha cenah urang babarengan atuh teu bisa jadi imam kabeh sanu ngaminan geus cenah urang hom pimpa sahan nu meunang jadi imam tungtungna hom pimpa hom pimpa alai imam bok sia dengan imam aing wayahna we nyamun aing salah ulah dicararekan naik ka hareup bari oyak-oyakan oge ndak kaluhur lagi kitu nah usul kedua teh bari dijitet hayo atuh usul cenah usul ya anak hajar mai atuh modal kabeh itu kabeh begitu deh lagi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu kahwaan Bariris Untunglah usul corona hari sholat jaga jarak makanya ngaduaan berjamaah cenah ieu berani ieu sieun balik ti heula ieu sieun balik ti heula sorangan cek imam teh aing maca kunut eueuh nu ngaminan halieu ka tukang geuning eueuh sasaha beres ya leres cobalah anak mudanya kemana anak mudanya tampil paling depan setelah bulan Muharram hijrah asup leuwih ti heula anak muda cek budak orang teh subuh age pemain tetap dan pemain inti di masjid ini saya umumkan untuk subuh kali ini saya yang akan memimpin imam dararata gue ya aji bocah dararata ayam udah 5 gurun hul pada dararata apa siap? siap siap ay tungtungna imam berenahor usul jangan tukang tekan dia marana-ngeunahkeun usulin nang dulu deui dia maca usulin teh kamana Allahu Akbar. Aki-aki teh lain sarolat ngarakah sararobro. Aki-aki teh dunya aya budak urang mah geunahon. Ajan teh termasuk ngaimaman ge geunahon. Itu mah geus kelayang, geus pembacaan eta mah ngarobro ge. Dikeun ka eta pemuda teh ulung salam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi. Tuluy mah ka ngomong hor geuning geus. Dah ayo ngobrol wae. Benar. Cobalah anak muda. Yuk, orang salat kabarengan insya hijrah nu tadi natara salat sing daek sol. Nu tadi natara ka masjid sing daek ka sia masjid. Nu tadi natara daek ka raji sing daek ka raji. Mangga
rezeki mah pinuh budak orang ganti mana-mana darah datang tapi sok aya salahna pilihan ngaji mingguan jeung kiai-kiai anu darah datang tangan darah datang ayo urang mah sok salah giliran ka pagi kiai nu jauh cium tangan aja minggu lili ayo tadi dapat dari halangan di gunung kita orang tahun kamari kalau hujan gede ayo rek kos hebat kali itu ayo dari halangan jangan salaman ayo dia baik lebih tinggi kalau udah apa salaman ini apa leho ini nya belum di mobil aja kiai barokah terus mulai ikut ieu barokah ieu teh aing leho neng leho terus dari cium tangan terus dideredetkeun cukup tuh nggak segitu cuma cium tangan pakai dideredet kan yang naon lah sih teh cium tangan baca anak panangan ucapkan salam assalamualaikum kiai sehat alhamdulillah geus gitu ibu kacaroge gitu be ini asa panggil sampai kabarnya asa dia mau ada kaki kirungnya ada katanya tapi kamar itu terus ngaos alhamdulillah pengawas santai 2 di mana sih belum hilir sana ceramah ngaji tisnya pertama yang kedua Ustaz Semar apa tadi kiwaran sekedar cium tangan ke bapak candak panangan anak ada gak bapak itu cium tangan itu anak itu ya bukan cium tangan yang itu pakai wae mana kalau bapak nah hampurnya amat sudah cium tangan deh kalau kowe kawan we bener ini teh tawar warung di bener yuk capek mama beri ngeliat naon ya tuh mama ayah beri kopi ayah beri cai jarang ayah beri cai naon gitu cai deh asepin ayah bapak ngeliat naon kumaha we bapak mah dipasihan mutara neko-neko bapak mah naon aya di uyu nya atuh kedap malah arek nyarang kopina lempang ibu teh ka dapur ngalauna masuk lompat kalau masuk ke awak gede mesinna lompat kegebruk aya lini tapi dulu bapak kopi nu cek anu sok kana kadi sok teh mesra makanan cek kopi na mangga di mama ada mama itu kudu nama harusnya mah penawaran kopi itu boyong pusiak leo benar banget teh asep sama-sama benar dilihat ya mama kopi rada-rada panas mama ada anak dua mah ada sepet oh ada pura bapak dina penting aya nama mama teh biasa nyakeun kopi bungkul nah gitu eueuh cerdas nama bapak ngeus minumna itu untuk nama sok tara sok balik dilihat cium tangan tak balik ulah kieu dendam ke abdi pulih dan jalan itu kau saat tinggal ikut orang tangan punya cium tangan deh bapak nah hampurannya bising salam rumah tangga zaman kamu tidak biasa mereka yang terbaik sekiranya bapak terido memanggapi bapak bernikah deh itu bapak kami dengan bapak yang ditegas ke surat kebutuhan beres ya beres enak hampurannya berharap selesai dapat dengan saya biar misi 30 tahun anak dalam panggilan tes biasa masih ada perbaikan baik servis mama harus terjitu dapat kumaha lagi nih
bapak ge di Hampura. Kan Hampura bapak ge ayeuna mah. Naon deui? Minggu ayeuna mah bapak mau mere duit. Sakali deui ngomong. Mau mere duit. Hah? Teuing aku mendadak tuli hari ini. Sama sing tarik sekali deui ngomong geus kurang kelas. Ayeuna bapak moal mere duit eta langsung benting. Tolong! Polos, jadi anjuk, polos ya. Kayak begini gitu. Berdia tarang atuman gitu. Biar lagi mending tukeurkeun jeung kulkas aman. Pas bojo abdi atuh di bumi, ngomong wih kieu ye. Wih acara kieu, tara bobo. Kantosan alawang pantun geus dangdang. Ini sarangit, sengit menyan. Itu abi muka gerbang, ecep. Langsung. Ayang. Lebat hadirat langsung. Assalamualaikum. Ya, sayang. Kalau dijajahkan sholawat karena enak termalak di musim-musim dari kiai di dolim itu iya huru hara mudah-mudahan ya sholawat atau dijajahkan kepada jamaah sadayana kalau kamar atau balik itu kayak ulah sete. Aduh nggak. Cek rek mana cek kerja gitu. Itu siapa koreng kali kan? Dia ulang gedong. Meni hese. Tinggalan. Mari ngagorobas teh aing mah. Oh yang baik banget satu kali balik di jodoh. Hese pan ditita oge. Geus gimana naik we mantap balik. Dijajakeun sholawat ieu, sholawat asgir. Insyaallah dalam anu ngadawakeun sholawat ieu kene melindungan Allah Subhanahu wa taala. Aku sok diawaskeun di masjid-masjid termasuk sok diawaskeun di musolah-musolah bari ngadaguan waktu sholat datang. Tapi insyaallah lamun di mana kurang diawaskeun di bumi seueurna ti luang sulan ba'da sholat bakal kenging lindungan Allah Subhanahu sok diawaskeun heula sasarangan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashhiril zalimin bil zalimin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashhiril zalimin
bade mamangkatan kanu poek milihna bade mamangkatan ka tempat-tempat nu angker ada nanti kanu rawan dina motor memeh angkat noskeun heula sholawat asgir seueurna 3 wangsulan leuwih sae didawakeun setiap ba'da salat 3 wangsulan di mana arek bobo ngaoskeun deui ieu di mana urang arek angkatan ulah hilap ngaoskeun heula sholawat asgir kenging insyaallah kenging lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Atur nuhun kasadayana bilih bisi aya cariosan nu kirang bernati hati jamaah sadayana abdi nyuhunkeun dihapunten anu saluas-luasna. Sakitu anu kabahatur kirang langkung nyuhunkeun dihapunten. Adanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.